karalun ka Gusti nu maha suci. Palawargi kaum dangu, upami telepat mah dongeng jurig cai walungan Citanduy dina bagian kadua kamari teh dugi ka dieu ye palawargi. Cobi urang darangukeun heula sakedap buntut caritana supados nyambung. Kaum dangu, cag urang tunda bae lalampahan Abah Solihin nu rek ka sawah dina wanci harita. Lembur cimuntur, wanci manceran keneh ge panon poe geus surem. Kapindingan ku mega anu ngayang di langit bekilila beki kandel nu akhirna sang surya teuleum dina gulungan mega. Atuh reup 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 jadi iuh angin ngagelebug tarik nebak kana tatangkalan ting pelenut jiga rek penggas kalakai narabang haliber dahan garing maruragan manuk-manuk ting kalayang kawas anu sarawan malah aya nu notog-notogkeun maneh terus mubus kanu bunyi sieun kapangpengkeun ku angin anu sakitu tarikna. Sorana seah ngaguruh awor handaruan mata keeng jeng mata taur. Tah dugi kadinyanya para wargi dongeng jurig cai walungan Citanduy anu seri kaduana. Mangga tuh para wargi kaum dangu supados teu nyangkolong teuingkan waktos. Urang Bandungan deui sambungan dongeng jurig cai walungan Citanduy dina seri katiluna. Wilujeng ngadangukeun. Mana, mana, bukakan panto yuh. Telila ayah sora si Abah ngagedoran panto tukang. Kulutrak teleleda maanah mukakan panto. Kahujanan Abah. Kumaha galengan teh geus beres? Tanya maanah kasih Abah. Alah, boro-boro mana. Karak beres sawareh oge. Tuluy hujan angin munisiah paur Abah teh paur. Coba guluduk pating celeger, cahaya kilat pating gurilap sieun. Bisi aya gelap saleser ke kumaha mun Abah kabentar gelap. Tembak si Abah ka pamajikanana bari nunda pacul digigir hau. Ih, ari ngomong teh sok kalabora. Ceuk maanah nempas. Kumaha si Nyai geus meusan? Berkah bana malah mah tadi mah geus bisa cengkat eta budak. Tong wakasina leleumpangan heula bisi karugrag. Nu alus mah dibere lauk boncel geura meh tereh cageur. Kapanan alus cenah mah lauk boncel teh pikeun nugas ka juru mah. Eh nya abahna. Jang Suha. Jang. Ceuk ambu anah ngageruan kaminan tuna bari tuluy cengkat muruk ka tepas imah. Kulan. Mohon, ma, ayah naon, ma. Si Nyai berian lauk boncel, meternya jaga-jaga. Da ukur make sambal pepeh mamu lagi cukup. Oh, gitu. Nya kudu ngalahel atuh panginten, ma. Kewe biasa nama juga wangi hari ngusip lauk boncel, ma. Kapanan eta lauk nasok liar wanci peting. Tembal Jang Suha dari ya. Oh, Jang. Ke di baturan ku Abah. Sekalian rek mariksa galengan deui. Da tadi can kaburu ditempo kabeh kaburu hujan. Oh, mangga Abah, mangga. Ceuk Jang Suha bari leos ka kamar deui, rek nempo orok, nyampak teh nyepon keur ti brasare. Heuh, capek meureun bakat kulungse tur masih keneh can pati jag-jag. Ari orok mah nyaring, matana kucap kiceup pikalucueun. Atuh regeyang ku Jang Suha teh dipangku bari dieong-eong.
adi-adi es nangling eh nangling eh daun eh es anak abah es anak abah eh bah nangting tingtang eh nangting tingtang eh nangting meniki itu mitra yang suhaheh merendak ke anak mimiti wanci lingsir ngulon hujan teh ges ngemitian rerep diganti ku girimis letik kasorenakeun akhirna mah dina wanci tunggang gunung di lembur Cimuntur kaayaan teh matak betah tur matak waas langit lenglang taya aling-aling bersih taya mega anu ngahalangan matuk manuk recet di sarada patembalan jeng baturna endahna alam desa dang daunan tingga rupai aroyag ketebak ku angin letik kawas nusilih gupayan brai cahaya layung nembongan dipapayas ku katumbiri di lebah wetanen walungan wanci sariak layung di pelemburan nusakitu mata kuasna tutuhan robah warna koneng umyang lir emas sinangling kahibaran ku cahyana anu sumirat di tebeh kulon tonggeret reang di sarada angin letik kahiliwir dang daunan pating arulang kawas anu ngagupayan teka rasa waktu nyerelek maju kasareupna jang-jang peuting lalaunan ngalingkup muekan alam sora tonggeret geus kaganti ku sora jangkrik ditema ku sora cicir jeung bewok di kebon saga. Harita jang suha katutbah solihin geus tatan-tatan rek ngusup di walungan Citanduy jejer jeung eupan geus disiapkeun. Nu alus mah make kalapa sawit jang ngusep boncel mah. Cek Abah Solihin bari ngalinting daun kaung nu geus dipinuhan ku bako. Tuluy disundut geus kitu mah plenyun-plenyun udud bangun sase. Haseup nengeprul ka tojo ku cahaya lampu damar luhureun sisi ku imah. Lah Bah, kuy oge sae. Tembal jang suha bari nembongkeun eupan cacing nunggeus meunang ngala tadi samemeh magrib dina handapan tangkal cau tukangeun imah. Mitra geus kitu mah sanggeus bebeja kanu di imah bral arin dituaan ngajugjug ka walungan nu laleumpang maju ngaler jejer jeung eupan geus dibawa dijingjing ku jang suha dinu cangkengna ngantel korang nu rada gede tas nuusina bebekelan disolendangkeun dina awakna. Beras ka jalan gede, tuluy mengkol ka katuhu, blus asup ka gang heureut, duanana ting juringkang, leok mengkol ka jalan leutik, bari seseleket ka pipir imah. Di jalan ting gerendeng ngarobrol, sora dampal suku ting gerblig, geus parat di jalan desa mah beras ka jalan satapak anu maju nakalande. Nu akhirna beras ka sisi walungan Citanduy. Jalan nu disorang nuruk tuk mudun rambu jalan noelan kana awak tapi jang suha kadua mitohana tegali yider jongjon lempang husunaker dipiri kusora jangkrik dipapagen kusora cihcir dinarungkun eri dialokan kusora tokek naluhur tangkal kondang angin petingah liwir nebak kana dang daunan pating arulang kawas anu ngagupayan. Mitra samemeh kasih si walungan Abah Solihin mah jeng Suhaya nya jeng Jang Suha kasawah heula nempo galengan anu bocor teh anu can kaburu diomekeun atuh geus menerkeun jeng mernah-mernah galengan mah duanana nuluykeun lalampahanana sakapeung suku Jang Suha nya pakan keuyup sawah nu ngaliwat dina titincakanana akhirna srog nu duaan kasih si walungan reg areureun heula panon marelong kana cai walungan nupat ting rariak jeung umpal-umpalan telila gek dariuk dina batu tuluy bebenah tali kenur nurada kusut dibeberes kumaha bah jampe ngusup teh bah ceuk jang suha
cacarita nyingraikeun ka simpe peuting dina mangsa harita. Bah Solihin samemeh ngajawab, ngageser diukna teh, ngadeukeutan rungkun salajori, didinya cayna rada ngejumleng, teu nyot teuing jiga leuwi didinya mah. Bari masangkeun tali kenur kana jejer anu dijieun tina wargu, pok ngajawab, Nini Pangdarat, Aki Pangdarat, menta hanyir. Cih, cek Abah Solihin mapatkeun jampe ngusupna, bari pepetak kitu na teh. Leungeun katuhuna dikeupeulkeun tuluy ditiup. Geus kitu cuih cenah ditiupkeun, semu ngabura kana eupanna. Tah eta mun meunang cacapkeun deui jampe eta. Geus kitu mah kari asupkeun lauk kana korang. Oh kitu, mun meunang nya Abah. Oh, hari can meunang mah ulah waka. Tuh ayaan umpamana, eupan geus dihakan ku lauk, tarik cokot lalaunan. Bari cacapkeun deui Nini Pangdarat Aki Pangdarat menta hanyir cih. Kumaha Abah sing jelas kumaha Abah lalaunan atuh Abah tong gancang teuing. Geus kitu atuh keciduh Abah meureun morot di dieu tah. Tembal Abah Solihin bari nunjuk kana huntuna anu ompong tengahna. Nini Darat Aki Darat kumaha Abah? Tanya Jang Suha panasaran keneh. Nini Pangdarat Aki Pangdarat menta hanyir. Eta jang jawokan kolot baheula jang bari ngaralauk. Atuh, mun teu meunang mah moal kitu. Ah, amannya teu meunang hiji-hiji acan. Masuk aya nu teu meunang, Pah. Cenah, tuluyna mah useup dieupanan ku cacing kalung. Lung useup dialungkeun kana cai nu ngajumblang. Si Abah diuk andeprak dina jukut nu semureumisan. Jang Zuha diuk na luhur batu. Angin ngahiliwir nyak serak tiis ngusapan tonggong nginah karasana matak dipake mancok kana tungtung matak nak dipake mancok kana tungtung jejer mancok kana kenur matak mancok kana kukumbul sakapeng panon lalajo budah cai nu silih udag sakapeng panon lalajo cumplung kalapa anu palid sakapeng panon lalajo tungtung daun nu kaoyagkeun angin pikiran muser hayang menang lauk gede. Ngalalentuk saduanana nyekal jejer karasa sangkeulna tungtung namah jejer digolerkeun dina jukut didempet ku keuneung bisi jejer kagusur mun aya nu nyangut tuluy Jang Suha mah muka kantong nu diselendangkeun ngaluarkeun bebekelan kulub sampe jeung cai haneut dina termos leutik karasa nikmat ngagayam kulub sampe teh dihantem ku cai haneut. Keur jongjon Jang Suha ngopi. Seak jejer Abah Solihin aya nu metot ngajol meh-mehan teu karawel. Jejer wargu melengkung ditahan terus semu dikanyetkeun. Tuluy kolosor bari kenur ditarik di lolongan. Tah ti dieu ngeunaan ngusep teh nya Mitra. Keur pabetot-betot jeung lauk, kapanan mun teu tapis ngulur jeung narik lauk bisa leupas deui atawa kenur pegat. Urang lajengkeun. Ku dibleg lauk kaciri dina cai lauk beak tenaga nyanghap ka luhur bibirna katiir ku congu useup lauk ngap-ngapan ngahegak cape pasrah kokoleaban dina beungeut cai harita Abah Solihin muru ka sisi walungan nu dicekel lain jejer deui ayeuna mah tapi kenur nu dipunut ku leungeun lauk ngambang ngap-ngapan barang rekep dicekel pisan lauk ngagudibeg caina muncrat kana beungeut Abah Solihin hayang leupas lauk ngoleab deui tok ditewak beunang dibawa ka darat lauk teh buncir siga keur endogan buah-buah tereh megar Jang Suha nutup lauk nutup ka Jang Suha anu duanana siling teteup pahara Mitra bibir lauk ngap-ngapan Abah Solihin ngahuleng ngapna lauk siga nu ngajak ngomong lila-lila lauk limpeh ku Jang Suha diwadahan ka nu korang tuluy dikacaikeun lauk hayang leupas koja dicangreudkeun kana sadagori lauk boncel ngagudibeg korang jadi panjara. Geus kitu mah nuduaan anteng ngalalentuk deui
karena jejer na sawang-sawangan. Angin peting ngahiliwir nyak seraktis musapan tonggong. Sora jangkrik jeng sada bangkong mapaisan ngebira makin kayaan dina peting harita. Mata kuas karasana. Sakapeung mata Abah Solihin dipake manco kana tungtung jejer nu geus diancromkeun deui ka walungan. Manco kana kenur, mata Jang Suhaya ge kitu deui. Manco kana kukumbul, sakapeung panon lalajo budah cai anu silih udag. Sakapeung panon lalajo runtah anu kabawa palid anggleng-anggleungan nuturkeun geleyangna cai walungan. Di langit bulan geus katembong dipapayas ku cahaya bentang nu pating kartip kawas nu silih kicepan jeung bentang anu sejena. Sakapeung panon Jang Suha lalajo tungtung daun nu kaoyagkeun angin. Pikiran muser hayang meunang lauk gede. Rada lila lauk teh eueuh nu nyanggut atuh tungtungna mah Abah Solihin cengkat. Hayu Jang, urang pindah ka hilir yuk. Cek Bah Solihin bari ngareret ka Jang Suha. Turuy leumpang ngaleos miheulaan atuh teu talangke Jang Suha ge nuturkeun. Meresan jejer eupan di kantongan laukna korang dijingjing bebekelan dibawa. Turuy leumpang muruk ka hilir da biasana di dinya masok loba lauk. Cog anjog ka jalan anu rada caneom hieum cari cangkas reang di sarada bebence nambahan keung. Tapi Bah Solihin terus maju alak ilik nitenan kayaan di lebah dinya. Asa geuman di dieu yeuh, Bah? Cek Jang Suha. Ah, nah make jeung geuman sagala kawas lain urang lembur wae. Ieu teh di lembur sorangan, ieu teh beurang mah pareng ngojay barudak tadi di nyata. Tembal Abah Solihin bari terus leumpang. Tapi dina kaayaan kitu teh, nah atuh. Cungungung, aya sora anjing pating cungungung di mumunggang pasir ipis. Manuk koreak pating kareak tepuk pugu ay angin ngekelebu maatuh terhila ti harita seot ayah nu nyirorot kahandap jelek dina batu gede sisi walungan nu baka kaliwatan kubah Solihin jeung Jang Suha. Eta cirim anu nyirorot kahandap teh mangrupa makhluk bodas maningeplak huluna kukuncungan matana herang bolotot leungeuna ngambai dua ramona rangwas ari suku ngan hiji bari jeung seukeut tapi kana batu henteu napak. Eta jirimnya kakak seri mepeuskeun kaayaan anu sepi cempling. Nyapugu kadengena teh matak maruringkak pulu punduk. Kebeuk Bah Solihin ngarenjag bakat kureuwas. Malah Jang Suha ge meuni muriding. Meuni moyong kod kadenge gaduna noroktok. Reg duarana areureun luak liuk kaluhur kahandap. Jiga aya nu diteangan dibarung ratuk jejantung.
Mitra kaum dangu masih kene sareng Mang Anggang dina dongeng Jurig Walungan Citanduy urang lajengkeun. Bah, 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 aya naon eta bah? Jeuk Jang Suha rada balabebelebe beungeut na asa ting hareup baranas tiris. Nyonya teuing Jang. Abah ge rewah sih aya naon euy? Jeuk Bah Solihin bari luak liuk jajantung ratu keur kitu. Kalayang eta cirim hiber ngadeukeutan ngagayabag kaluhureun Bah Solihin jeung Jang Suha. Leungeuna japlang meuni ka ciri pisan bodas pi ka sieuneun bari seuri kituna teh. Kebeug Bah Solihin ngarenjag tangga bari calangap barang breh nunjuk nu bodas. Jurig. Balicat Bah Solihin malik dua leungeun ranggah beungeut tangga. Balecat berang mang lompat bari teu malire Jang Suha. Manehna lompat tangga teu nenjok kana tincakeun. Koresed sukuna nincak kararas garing anu kabaseuhan ku ibun katincak. Soloyong kujubar ka walungan atuh muni rancucut. Gero Bah Solihin gogorowokan minta tulung. Ari jurig cai teh seuri deui meni geunang. Jurig terus ngagayabag nyingsieunan Bah Solihin bari jeung ngadeukeutan. Jang Suha ngagibrig kitu mah. Manehna mah teu bisaeun leumpang ka simaku tatempoanana. Nempo jurig nu ngagayabag ngadeukeutan Abah Solihin anu murag ka walungan. Bujur Jang Suha geus katempo baseuh nu karasangan ukur aya cai anu rada haneut mapay ka handap sukuna. Wer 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 Jang Suha teu bisa nahan keran botol mijona leungeuna muntang kana beuti cau. Tolong tatangga. Bah Solihin gogoakan minta tulung. Awakna rancucut leungeuna muntang kana batu cadas di sisi walungan. Awakna kakeueum can wani hanjat da sieun dihakan jurig lantaran sidik pisan aya anu bodas ngagayabag palebah dinya. Kucuprak Bah Solihin akhirna mah cengkat tuluy ku kucuprakan murukanu deet. Iket sirahna lesot ka bawa palid, rambutna ririakan nembongkeun tarangna anu lega, pakaian kalotor lantaran memeh tiga berus teh. Ngagorentel heula dina taneuh nu pinuh ku leutak nu akhirna nutug galeuwi walungan Citanduy nu teu pati jero. Untung eta oge sirahna teu notog kana batu oge. Beungeutna rada raca balas kagesrek kana cucuk putri malu, leungeuna asanya nyautan barang breh ditempo, jejer useup teuing meceleng ka mana, cucuk rungga narancep minuhan dampal sukuna, geus hanjat jauh di sisi walungan bari jeung jejengkean Bah Solihin ingkudan muruk ka luhur. Nah atuh barang oge cengkat Abah Solihin, eta jurig nempo si Abah hanjat ka darat manehna ngadeukeutan ka Abah Solihin. Sukuna anungan hiji teh diantelkeun kana sirah Bah Solihin tuluy nu seseukeutna diutak-utak dina tarangna. Cep karasa tiis, Abah Solihin teu bisa ngomongna naon, menta tulung oge geus teu bisa, tikoro asa mangpetan mata bolotot bari calawak. Tatangga, tulung, tulungan tatangga, aya jurig, ya jurig, tatangga. Cenah, sorana bangun les-lesan, teu bisa bedas. Tuluyna mah kudupruk Bah Solihin nambruk di sisi walungan, bujurna mebes kana leutak leungeun ranggah ajung-ajungan ngan ukur bisa calangap. Bakat ku sieun. Cakakak deui jurig eta seuri. Oh,
jurig seri cakakak cakakak basolihin jadi nambahan kasiena. Atuh kulitik kulitik maneh nengah kulitikin maneh murangkan maneh kalewi bakat kusien cek mikirna eta jurig gesrek ngahakan dirina kurentel gujubar basolihin ngagujubarkan maneh kawalungan terus ngojai ngajauhan kalayang jurig cai teh ngalayang kaluhur bari toleh seri geus kitu mah les teka ciri wujud lah. Jurig teh geus kitu males teka ciri wujudna malah sorana ge jempe kaayaan didinya ngeledak tiiseun meni simpe mata keung. Jang Suha babacaan bari jeung teu paruguh naon anu dibacana teh. Letah nang redak balelol kawas orok nuker diajar ngomong. Babacaana teh bener timimitina wungkul. Kadituna mah teuing maca naon da teu puguh. Malah mah ditungtungan ku babacaan Allahumma inni a'udzubika minal khubisi wal khabaisi kitu. Bari ngegereyem laun sieun kadenge ku jurig. Hatena kasima. Na pikirana geus sacaplok-caplokeun jurig teh nyaplok awakna nu keur murungkut nyamuni dina tangkal harendong nu rada handap harieum. Sawareh dahana ngaroyom ka sisi walungan, calana geus baraseuh ti tadi keneh kaompolan, teu sadar ngawer-wer kiih teu katahan. Matana peureum embung nempo naon-naon, leungeun ti paparaket teu puguh parasaan. Tolong. Tolong, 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 tolong. Kadenge di walungan ainu tulung-tulungan. Horeng Bah Solihin minta tulung bari semulas-lesan. Sorana ngajauhan di tempat anu tadi. Jang Suha, ngadenge kitu mah kageingkeun. Nyah bentak, tuluy luak liuk, neangan asalna sora. Celina curing hak, matana rurat reret dina panyumunianana. Lila-lila, gero ngagorowok. Bah, bah, di mana bah? Bah, di mana? Oh, di dia jang, dihandap, dihandap. Kamana juriknya bah? Oh, teuing, teuing jang. Mitra, tuluy nama geus kadenge kitu mah Jang Suha maksakeun nangtung lalaunan. Bujurna asa berat terus ngetayap-ngetayap ngadeketan kasih si cai. Geus tepi mah manehna alak ilik tapi teka tejo naon-naon da poek di beh di nyama. Bah! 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 Nyak jang, didiyo yo jang. Aduh, cilaka abah mah yo. Kamana si setan teh ampun, ya abah di dia jang tulungan yo, kumaha ieu teh? Cek Bah Solihin, ayeuna mah rada teger hatena, da jurig teh geus eueuh. Malah mah Jang Suha oge ayeuna mah rada laler kasieuna. Teu loba mikir tuluyna mah nyampeurkeun ka datangna sora. Katenjo ti dinya mah kumanehna, Abah Solihin keur nyang saya di sisi cai, leungeuna muntang kan akar caringin anu ngaroyom. Kadieu bah, bah kadieu muntang kana dahan ye, kanunu ieu ye. Ceuk Jang Suha bari nunjukkeun dahan caringin nu rada panjang. Bah Solihin ngagugu, gep leungeunna nyakalan dahan, tuluy nyang srod angsod angsrod dan launan malapai akar nepi ka akhirna hanjat ka darat. Hayu bah, geuwet bah, urang balik. Kuring sieun bisi juring ka dieu deui. Ceuk Jang Suha. Aduh, aduh alah. Alah. Aduh, tapi nabina teuing eh. Bener omongan maneh jang. Di dieu mah geuman euy. Make aya nu kukuncungan sagala rupa euy. Jang. Jang. Aya pocong euy alah. Bah, entong balik ngalewatan tempat tadi. Urang narabas jalan ditu we ka kidul, bah. Ka kidul ka mana jang?
Itu ke tengah sawah. Aduh, hese atuh jang dempang nari kudu ngalewatan sawah mah. Duh, jaba suku abah nyeri ieu. Keun bae bah, mendingan lewat di dinya nu penting urang salamat. Bah, hayu tuturkeun kuring. Ya, nam heuh. Ceuk Bah Solihin bari cengkat. Tuluy namah nu duaan muruk ka sawah teu ngalewatan jalan nu tadi. Sawah nu sakitu memujina hejo teh bari jeung loba leutak atuh berekbek sukuna beberekbekan milihan jalan supaya teninca kana binih pare. Dasar sial jeung cilaka. Harita basarek hanjat leungeun Bah Solihin muntang kana galengan. Nah atuh galengan nu dipuntanganna teh urug atuh blak gebluk awakna ngageblak. Bah Solihin nangkarak bengkang awakna pinuh ku leutak. Abah! Ceuk jang Suha reuas nepok kitu mah. Ngaso heula Mitra, ngaso. Mana kopi Mang Anggang teh Mitra? Cing, Yoga bawakeun kopi yeuh ka dieu yeuh. Kopi yeuh. Mana acok ka dieu? Ngopi heula Mitra. Alhamdulillah Mitra. Palawargi kaum dangu teu hilap Mang Anggang ngahaturkeun nuhun ka pangrojong palawargi sadayana anu parantos komentar di video Mang Anggang. Saha cenah Mang eta nu komentar? Cobi ge ku Mang Anggang ditinggali heura nya. Aya sahanya. Aya Mamat Beken. Assalamualaikum Mang Anggang, kumaha Damang? Eta ku abdi nu disuhunkeun amin sauna. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Damang, kumaha sawangat sulna Kang Mamat Beken? Aya Ibu Wiwin Wiwin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sauna alhamdulillah hatur nuhun Mang Anggang, cerios nu enggal. Subang Taiwan Manco. Waalaikumsalam. Sami-sami Ibu Wiwin Wiwin kanu pangrojongna katampi nuhun. Subang Taiwan hadir hatur nuhun Kang Anggang saurna Wilujeng Wengi saurna deui nuhun Wilujeng Wengi oge. Aya Ibu Titin Pipit nya, Ibu Titin Pipit nya. Assalamualaikum ngiring gabung we. Assalamualaikum meni asa di lembur nyalira ari ngupingkeun dongeng teh hatur nuhun Mang Anggang pisan saurna. Waalaikumsalam hatur nuhun kangge Ibu Titin Pipit parantos manco dongeng Mang Anggang. Waalaikumsalam hatur nuhun parantos ngarojong. Aya Ibu Iis Yuliani hadir manco Mang saurna. Nuhun Bu Iis pangrojongna. Aya si Balagadona Tea Amaman ti Kuningan saurna. Kuningan handapeun Ciremay hadir ngiring manco dongengna Mang. Bari ngopi ah ngalahaneut. Ya kita harus mengopi sekarang nih. Hatur nuhun kanggo si Balagadona kirnya sakedap urang haoseula nu sanesna. Alhamdulillah abdi Maman alias si Balagadona asal Kuningan handapeun Gunung Ciremay arah kaler saurna kitu. Hadir ngarojong dongengna ti Mang Anggang. Mugi-mugi janten penyemangat dina ngadongengna. Alhamdulillah tah kana pangrojongna Akang Maman, Bapak Maman, si Balagadona ya. Amin aturun pangrojongna wilujeng enjing wilujeng wengi wilujeng ngopi. Kuningan hadir manco Mang 2 menit deui atuh 18.30 mah saurna. Mohon mangga. bewara oge nya ka saderek sadayana panginten naonnya dinten Minggu mah nya moal ngadongeng heula Mang Anggang kitu. Kumargi libur heula urang kitu. Saakan tenan ngantosan naskah dongeng lajenganana nya ta can rengse. Aya Bapak Umar Ramadani, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumedang hadir saurna Mang diantos dongeng salajengna. Siap. Siap Satya Manco. Hatur nuhun parantos Manco.
Bapak Umar Ramadhani, kumaha damang saur Bapak Umar teh, ari Mang Anggang kawit di mana, di daerah mana saurna. Ukeun nomor WA Mang Anggang supados langkung wano, hatur nuhun. Siap Satya Manco. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nomor WA Mang Anggang mangga kintun emailna Bapak Umar ka Mang Anggang, kin ku Mang Anggang diwaler dina email. Ya bapaknya kirim email ke alamat email Mang Anggang ganjarsetiawan65@gmail.com. ganjarsetiawan65@gmail.com. Jadi kintun kanu emailnya apapun lah itu ya, ngobrol-ngobrol lah kintang dina email kinku Mang Anggang di etanon nomor WA nanya. Aya Bapak Ade Sukarna, alhamdulillah manco deui Mang, saurna hatur nuhun. Aya Ibu Sri Hartati, assalamualaikum, wilujeng wengi Purwakarta hadir Mang Anggang, saurna. Rame dongeng jurig teh pikasireun, saurna. Waalaikumsalam, hatur nuhun Ibu Sri, wilujeng manco. Urang sami-sami ngabeberah manah Ibu, sareng dongeng Sunda ti Mang Anggang nuhun. Aya Ibu Mose Rohani Damhur, hatur nuhun dongengna, saurna nembe dikupingkeun. Alhamdulillah sami-sami Ibu kumaha damang Ibu Mose. Aya Mama Arsa Purwakarta, Ciherang Nyongcolang, ngiring manco, ngiring manco, kotwara as, hatur nuhun dongengna, Mang Anggang sekeluargi mudah-mudahan sehat kasalawasna, amin, alhamdulillah hatur nuhun, kana pangrojongna sarang atensina kanggo Mama Arsa di Purwakarta. Aya Bapak Ade Sukarna, mantap Mang Anggang, saurna nuhun Bapak Ade Sukarna. Aya Mamahna Andri Maulana Karawang, assalamualaikum. Alhamdulillah hadir manco Mang, punten kaporotan. Waalaikumsalam sumuhun teu sawios saturun parantos manco. Aya Bunda Ratna Komalasari, assalamualaikum, sehat Mang, manco deui saurna hatur nuhun wilujeng manco kangge Bunda Ratna Komalasari. Aya saha deui cobakeun urang tingali heula nya. Aya Jelajah Malam, Aa Jelajah Malam, pami komen dina postingan kieu bakal disebatkeun mall Mang, saurna insyaallah disebatkeun upami teu sempet dina dongeng dina konten Mang Anggang siaran radio nya atanapi carpon Sunda anu kapayun kapadarkeun nuhun. Mung sakitu lainnya para wargi kin ku Mang Anggang di pariksa deui komen-komenna ieu aya komen anu baru tah. Aya saha kin sakedap? Aya Mamahna Andri Maulana Karawang 27 menit yang lalu. Alhamdulillah hadir manco Mang Anggang, saurna hatur nuhun parantos manco Mamah Andri. Kieu ku Mang Anggang diwaler lainnya. Jeung parantos manco Mamah Andri. Tah kitu mitra, esa di mitra. Ibu Wiwin atosnya, Ibu Wiwin atos, Ibu Sri Hartati atos, Ibu Titin Pipit atos, atosnya. Aya, oh tita, aya, saya mana tadi teh, iya. Nah, aya assalamualaikum, Oman Manco, sahur nanti, Bapak Asraful Asraful Nur Islaminazur di Oman, alhamdulillah. Terus ngiring Manco di Omannya. Sekitulahnya para wargi mangga kanusanes bilih badai ngintun-ngintun salam, tulis di kolom komentar gratis supados komentarna tiasa nyarengan Mang Anggang dina ngadongeng. Hatur nuhun kasadayana pangrojongna, pamoga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan, kasalametan berkah rahayu kasadayana, amin. Oge hapunten bilih aya komentar anu tacan katerbitkeun, insyaallah dina dongeng salajengna kumang Anggang dibewarakeun hiji-hiji. Upami waktosna teu cekap, Mang Anggang ngabebarakeunana dina konten Mang Anggang siaran radio nya sesuai urutan tanggal komentarna. Janten urang bewarakeunana nuntutan banyak pelawargi nuntutan. Pelawargi kaum dangu, masih kena sareng Mang Anggang anu nuju ngadongengkeun jurig cai Walungan Citanduy urang teraskeun. Geus nepi ka solokan katenjo cai na herang gugurilapan katojo ku cahaya bulan. Teu loba pikir
Terus marandi mersihan awakna, kokosok semurusuh, buk dicumbang, benget dikosokan, baju calon dikosokan, kabeh dikosokan tapi kabersih. Sanggeus rengsek itu nama harap papakean deui tuluy lalempang deui bari anggar eueuh nu ngaromong kabehanna caricing duranna ngajug-jug lempang nikreuh ka lembur rek balik ka imahna. Eleuh waktosna saepal wargi cag urang ngecageun heula lalakon dongeng jurig cai walungan citandu ieu dugi ka dieu heula nya mitra. Kesan isuk bageto urang tuluy kendei kembang tinetik senebaran sari tutup lawang si gotaka permios amit ampunun paralun ka Gusti nu maha suci.